Tidakkah kamu tahu bahwasanya Allah, kepadanya bertasbih apa yang di langit dan di bumi, dan juga burung dengan mengembangkan sayapnya. Masing-masingnya telah mengetahui cara sembahyang dan tasbihnya. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan.
Walillahi mulku samawati wal Cek. Maka ke jamaah sadayana sambil ngantosan jamaah udah candongkapnya kumargi waktos pangawasan urang kawitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin, amma ba'd. Hadirin jamaah pangawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dipayun urang manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan ka urang sadaya mang pirang-pirang nikmat anu teu kaetang seueurna, terutami nikmat iman sareng nikmat Islam, nikmat panjang umur bari dipaparinan sehat wa afiah, sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillah kalawan kudrat sareng iradati Allah Subhanahu wa taala urang sadaya dina wengi ieu tiasa ngumpul ngariung deui dina ieu tempat dina raraga silaturahmi ngalaksanakeun kawajiban urang sadaya selaku umat muslim nyaeta tolabul ilmi. Anu mudah-mudahan lengkahna dua sampean urang sadaya di bumina masing-masing dugi ka ieu tempat sehingga jantenkeun hiji saksi di yaumil akhir, sehingga jantenkeun hiji sababiah lungsurna rahmat sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah tiasa ngahapunten kana sadaya dosa-dosa urang sadaya, dosa ucapan urang, tekad urang, laku lampah urang anu parantos ngalanggar sarta ngalalawarakeun kana sadaya parentah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugi Allah ngalimpahkeun kajungjunan urang yang sadaya yani habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka sadaya umatna anu turut tumut mitutur kana ajaran mantena dugi ka yaumul kiamah. Para bapak, para ibu jamaah pangawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kesempatan dina wengi ieu urang parantos ku Allah dipasihan hidayah, taufik, kekuatan, keimanan serta katakwaan sehingga urang masih kena dipercantan ku Allah tiasa ngalaksanakeun kewajiban urang selaku umat muslim nyaeta tolabul ilmi. Anu mudah-mudahan dina wengi ya Allah ngalungsurkeun taufik hidayah ilmu nu sehingga naon anu didugikeun ku guru-guru urang sadaya sehingga jantenkeun hiji ilmu anu manfaat kanggo urang sadaya, kanggo bekal urang salami ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, kanggo sampeureun urang jaga di yaumil akhir.
Para bapak, para ibu, jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi salasa ieu nyaeta nu kagiliran tauziah nyaeta kersana Pak Ustad Ferry. Nu alhamdulillah ayeuna anjeunna aya tiasa silaturahmi sareng urang sadaya. Insyaallah mudah-mudahan Allah maparinan kesehatan jasmani sareng rohani ka anjeunna sehingga anjeunna tiasa ngalaksanakeun jihad fisabilillah, ngalaksanakeun kewajiban selaku umat muslim anu tiasa ngalaksanakeun Quran sunnah di Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sadeacana kana tauziah aosan Al-Qur'an anu bari diaos ku kersana Mas Tio, mangga waktu sareng tempat pribados nyagakeun ka Mas Tio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي
ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, aturkeun nuhun ka kersana Mas Tio nu parantos ngaos Al-Qur'an. Mudah-mudahan pahala aosan Al-Qur'an khususna kanggo anjeunna umumnya kanggo urang sadaya anu ngadagungkeun kana aosan Al-Qur'an pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu tadi aosan Al-Qur'an anu tos diaos ingatkeun kanggo urang sadaya anu paling kaingat ku urang dina surat Luqman nyaeta ya bunayya la tusyrik billah. Janten urang selaku orang tua, urang selaku sepuh di murang kali urang sadaya tancepkeun ka urang, ajarkeun ka murang kali urang sadaya nu sehingga murang kali urang atawa diri urang sadaya ulah katangkal jadi musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ka ibu nu di luar jelas ya suarana Bu? Jelasnya ya. Mangga urang siapkeun kana pangdangu urang, fokuskeun kana pemikiran urang, kana bahasan anu bade didugikeun ku guru urang sadaya. Alhamdulillah kersana al ustad nya Ustad Ferry di Kuta Mukti ayeuna parantos aya di paeun urang sadayana. Insyaallah mudah-mudahan anjeunna tiasa nyampaikeun ilmu-ilmu anu mangpaat kanggo urang sadaya. Insyaallah urang tiasa nyandak naon anu didugikeun ku anjeunna sing janten ilmu anu mangpaat. Mangga waktos sareng ke tempat pribados nyangakeun ka kersana Pak Ustad Ferry. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Faya ayyuhal hadirun ku anfusakum wa ahlikum naro. Peliharalah diri kita dan keluarga kita dari siksa api neraka. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man amila solihan, barang siapa orang yang beramal soleh, min dakarin au untha, baik laki-laki maupun perempuan, wa huwa mu'minun, dan dia dalam keadaan mukmin, falanuhyiyanahu hayatan thayyibah, maka kehidupannya akan ditambahkan lebih baik, walanajziyanahum ajruhum bi ahsani ma kanu ya'malun, kemudian akan diberi pahala atas apa yang telah dia kerjakan. Quran surat An-Nahl ayat 97. Syukur alhamdulillah di tanggal 9 Jumadil Ula bertepatan dengan tanggal 13 Desember 2021. Semoga Allah memberikan kesehatan kepada kita semua, mengampuni dosa-dosa kita semua, dan menjadikan kepada kita semua ahli-ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, zaman Bani Israel
ada malaikat yang berubah wujud menjadi manusia kepada 3 manusia. Yang pertama, malaikat itu datang kepada orang yang berpenyakit lepra, kulit. Malaikat itu datang kemudian ngobrol dengan si penyakit lepra tersebut. Engkau sakit apa? Aku sakit lepra. Kalau aku dapat menyembuhkan engkau, apakah engkau akan beribadah kepada Allah? Orang tersebut menjawab, aku akan ibadah kepada Allah. Dan kalau engkau sembuh, engkau minta harta apa? Aku minta harta unta yang bunting. Kemudian malaikat itu menyentuh orang tersebut, atas izin Allah engkau sembuh. Dan malaikat kemudian memberikan seekor unta yang bunting. Selanjutnya malaikat datang kepada orang yang berpenyakit botak, semenjak lahir sampai tua itu nggak ada rambutnya. Kemudian malaikat itu bertanya, engkau kenapa melamun terus? Orang itu menjawab, aku ingin punya rambut. Kalau engkau sudah punya rambut, engkau ingin harta apa? Aku ingin harta sapi yang bunting. Kemudian malaikat itu memegang kepalanya, atas izin Allah, engkau tumbuh rambut, kemudian tumbuhlah rambut, dan kemudian malaikat itu memberi seekor sapi yang bunting. Datang ke orang yang ketiga, kemudian malaikat datang kepada orang yang terakhir, kepada orang yang punya penyakit buta atau tidak bisa melihat. Malaikat sama menanyakan seperti orang pertama dan orang kedua. Pada waktu itu atas izin Allah engkau bisa melihat, sudah sembuh, engkau ingin harta apa? Aku ingin harta kambing, kambing yang bunting. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, malaikat itu datang lagi. Malaikat datang berubah menjadi orang yang berpenyakit lepra, penyakit kulit, karena pada waktu itu orang yang didatangi pertama itu punya penyakit lepra. Kata malaikat, Assalamualaikum. Kemudian dijawab, aku ini adalah seorang musafir dan aku ini berpenyakit lepra.
boleh nggak aku minta 1 ekor sapi? Orang itu menjawab, mohon maaf. Sapi ini hasil jerih payahku dan sapi ini tidak boleh diberikan kepada orang lain, khusus keluargaku. Kata malaikat, kalau engkau berbohong, Allah akan mengazab engkau. Kemudian malaikat pergi lagi, datang kepada orang yang dulu pernah botak, dan malaikat pun berubah menjadi orang yang botak. Kemudian malaikat berbicara kepada orang tersebut, aku ini seorang musafir, boleh nggak aku minta 1 ekor sapi? Kata orang tersebut, mohon maaf, sapi ini hasil jerih usahaku dan sapi ini khusus untuk keluargaku. Kata malaikat, kalau engkau berdusta, Allah akan mengazab engkau. Datang lagi malaikat kepada orang yang terakhir, yang dulu pernah berpenyakit buta, dan malaikat dalam keadaan buta. Kemudian malaikat berbicara seperti orang yang pertama dan orang kedua, boleh nggak aku minta kambing engkau? Kata orang tersebut, silahkan, ambil saja sesukamu, karena aku dulu pernah seperti engkau dalam keadaan buta, kemudian Allah memberikan penglihatanku lagi. Dan malaikat berbicara kepada orang tersebut, sebetulnya aku ini sedang menguji kepada 3 orang. Yang pertama orang yang berpenyakit lepra, dan yang kedua orang yang berpenyakit botak. Karena mereka semuanya telah berbohong kepada Allah, hari ini 2 orang tersebut lepranya dikembalikan, botaknya dikembalikan, ontaknya semuanya mati, sapinya semuanya mati, dan hanya engkau yang selamat. Maka timbul dari kisah dalam hadis riwayat Bukhari Muslim ini, timbul pertanyaan kepada diri kita, sesibuk apapun kita, sekaya apapun kita, bahkan semiskin apapun kita, dikasih ujian apapun itu, ketika ada orang yang meminta bantuan kepada kita, dengan semampu kita, itu silahkan bantu. Dengan tempo 3 hari. Misal ada yang datang kepada bapak, ibu, orangnya itu-itu aja, bawa proposal, bawa map, orangnya itu-itu aja. Hari Ahad orangnya itu, Senin orangnya itu, Selasa orangnya itu. Kalau bapak berani, kalau ibu berani, silahkan. Ini maaf atau proposal ini buat apa? Pernah zaman Rasulullah ada orang yang datang kepada Rasulullah, sehari dia datang kepada Rasulullah, Rasulullah ngasih. 2 hari datang kepada Rasulullah, Rasulullah ngasih. 3 hari datang kepada Rasulullah, Rasulullah ngasih. Pas 4 hari itu Rasulullah bertanya kepada si fulan tersebut, engkau di rumah punya apa? Kata orang tersebut, aku nggak punya apa-apa. Kata Rasulullah, bohong. Engkau di rumah punya apa? Kata Rasulullah, engkau di rumah punya apa? Kata orang tersebut, saya tidak punya apa-apa. Kata Rasulullah, bohong. Kemudian orang itu menjawab, saya punya tikar. Kata Rasulullah, bawa tikar engkau kemari, aku akan pergi ke pasar, kemudian tikar itu akan aku jual. Setelah aku jual, kemudian aku mendapatkan uang. Kata Rasulullah, nih, beli kampak. Karena di Madinah atau di Mekah di sini banyak ranting-ranting pohon korma yang kering. Kemudian engkau jual itu ranting-ranting korma atau kayu-kayu yang kering tersebut. Nah, kalau kemudian ada tamu datang kepada bapak sama ibu, 1 hari ditata dijamu, 2 hari ditata dijamu, 3 hari ditata dijamu, 4 hari bukan tamu lagi, semah ngahesekeun nu boga imah. Jadi sadinten ditata dijamu, 2 dinten ditata dijamu, 3 dinten ditata dijamu, 4 dinten mah bapak sareng ibu upami bade nawisan tuangan, tos we piwarang nyandak teu kenging disuguhan deui, tos tuang anjeunna pamitiasa atos piwarang cuci piring cuci gelas ta eta, tos 4 dinten mah sanes tamu tapi semah. Di mana letak bersyukur orang di dia? Matak
Orang hirup ngan naon sih? Hirup mapa nungguan waktu sholat sareng nungguan waktu disolatkeun. Ngan dua hirup di dunia mah. Ayeuna bapak angkat damel, ayeuna orang buka toko, dugi ka bedug lohor, orang netepan. Dugi ka asar, orang netepan. Dugi ka maghrib, orang netepan. Dugi ka isya, orang netepan. Dugi ka subuh, orang netepan. Hirup di dunia mah nungguan waktu sholat jeung nungguan waktu disolatkeun ngan dua. Cuman aya jalmi-jalmi Islam tak teresep ka orang Islam oge, teresep ka ulama seueur. Saur anjeunna kumaha? Lamun misalkan di Quran aya waktu salat, tuduhkeun ka kuring kitu. Ieu nu sok ngacak-ngacak pikiran umat Islam ya. Lamun misalkan umat Islam salat 5 waktu, mun mah bener aya waktu-waktu salat dinu Al-Qur'an, sebutkeun ka kuring. Kuring ngonsep, abi ngonsep, waktu sholat dalam Al-Quran ternyata aya pak. Nu kahiji, waktu yang jelas ketetapannya, Quran An-Nisa, Quran surat An-Nisa surat ka-4 ayat 103. Biasa bapak upami di masjid sok aya waktu-waktu sholat, tah dina etana sok aya tulisan Arabna. Dina Quran surat An-Nisa ayat 103 sok aya seratan kieu, inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Ayatna mah panjang, kusim kuring dipotong. Sungguh sholat itu adalah kewajiban yang sudah ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Ya masih umum ya, masih umum. Nu kadua dinu Al-Quran disebutkan ditetapkan dalam setiap pergantian antar waktu. PAW, PAU, pergantian antar waktu. Quran surat 17 ayat 78, surat Al-Isra. Aqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa Qur'anal fajr inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Laksanakanlah sholat sejak matahari tergelincir sampai gelapnya malam, dan laksanakanlah sholat subuh, sungguh sholat subuh itu disaksikan oleh malaikat. Masih umum. Anu katilu dijelaskan spesifik waktuna, dijelaskan pergantian antar waktuna, tapi spesifik banget, rinci banget. Dalam sadinten Quran surat 30 Ar-Rum ayat 17 sampai 18. Ayat 17 wa aqimus sholata toropayin nahar wa zulapam minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'ah dzalika dzikra lidzakirin. Dan laksanakanlah sholat pada kedua ujung siang, pagi dan petang, dan pada bagian permulaan malam. Perbuatan-perbuatan baik itu menghapus kesalahan-kesalahan bagi orang-orang yang selalu mengingat Allah. Jadi upami dilaksanakan sholat pada kedua ujung siang, pagi dan petang, tah disebutkan di dieu mah waktuna lamun pagi sareng petang nyaeta subuh sareng maghrib. Disebatkeun deui dinu surat ayat 103 upami surat 103 teh surat Al-Ikhlas punten surat Al-As wal asri, bisa demi masa, bisa demi waktu, bisa demi asar. Ta upami dina surat Ar-Rum ayat 18 nama disebutkeun teh lamun misalkeun bapa tos lebet kana wengi tah tiasa netepan isya, tiasa netepan witir, sareng upami sepertiga malam nama tiasa bapa netepan tahajud. Jalmi-jalmi nu kararitu nu nyerang kana umat Islam teh
lamun aya waktu-waktu salat bener teu aya dinu Al-Qur'an aya mung sim kuring teu nyetak seueur. Matak sakali deui ari hirupa nungguan waktu salat sareng nungguan waktu disolatkeun. Pak dina diri urang aya sabaraha malaikat? Pami dina surat Ar-Ra'd mah aya 2 malaikat nu disebatna malaikat hafadzah, malaikat yang memelihara urang. Tapi dinu tafsir Ibnu Katsir mah urang teh aya 10 malaikat. Upami bapa mineng ngaos Al-Qur'an, ibu gaduh putra pameget atanapi istri naroskeun ka bapa sareng ka ibu, mah bu pak abi ari Al-Qur'an teh sabaraha juz. Al-Qur'an teh 30 juz 114 surat 6.230 genep ayat sareng 60 hizb. Jadi 1 hizb HIZB 1 hizb biasana upami tos 2 juz itu aya 1 hizb. Tanda nate jika ketupat sabelah dilebet ketupat sabelah eta aya gambar kembang. Atanapi jika layangan kitu tah segitiga kitu tapi dilebetna aya gambar kembang. Ta eta 1 hizb. Tiap 1 hizb itu upami bapak ngawas Quran 2 juz. Biasana upami ieu Al-Qur'an punten di pinggir palih dieuna sok aya tanda kupat sabelah. Al-Qur'an sabaraha kata? Al-Qur'an 44.327 kata. Al-Qur'an sabaraha huruf? Al-Qur'an 320.670 huruf. Saha sahabat Rasul nu disebatkeun dina Al-Qur'an? Abu Bakar sanes, Umar bin Khattab sanes, Utsman bin Affan sanes, Ali bin Abi Thalib sanes, Amr bin As sanes. Sahabat hiji-hijina sahabat Rasul nu disebatkeun dina Al-Qur'an nyaeta Zaid bin Harithah. Pada waktu itu anjeunna nu purah nyatet lamun Rasul kenging wahyu ti Allah melalui malaikat Jibril tadi catet ku Zaid bin Harithah. Dinu naon? Dinu pelapah korma, di tulang belulang, dinu daun-daunan. Sahabat hiji-hijina. Upami bade ningali dina surat Al-Ahzab ayat 27. Istri hiji-hijina nu disebatkeun dina Al-Qur'an saha? Siti Aisyah sanes. Siti Khadijah sanes. Tapi Maryam binti Imron hiji-hijina istri nu disebatkeun dina Al-Qur'an. Upami 1/4 Al-Qur'an surat naon? 1/4 Al-Qur'an surat Al-Kafirun, 1/3 Al-Qur'an surat Al-Ikhlas. Kade ieu zaman Rasul aya nu ngaos wae surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad tiap wengi teh. Tatanggina ngadangueun yen si jalmi ieu teh ngaos wae surat Al-Ikhlas, laporan ka Rasulullah, ya Rasulullah itu si fulan tiap wengi ngawas surat Al-Ikhlas, jadi diejek ku tatanggina teh. Cek Rasul, surat Al-Ikhlas itu 1/3-nya Al-Qur'an. Maksud 1/3 Al-Qur'an teh sadayana bahaseun dinu surat-surat anu sanes tah disimpulkeun dinu surat Al-Ikhlas. Lain tiap maca surat Al-Ikhlas sami sareng hatam sa Al-Qur'an sanes. Ternyata isi-isi surat anu sanes tiasa disimpulkeun dinu surat Al-Ikhlas. Surat yang paling bijak surat apa? Surat yang paling bijak itu nyaeta surat Al-Zalzalah ayat 7 sampai ayat 8. Pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Bapak kalau mau melakukan kebaikan itu dicatat oleh Allah sebesar biji sawi. Saroh, jaroh punten, jaroh itu sebesar biji sawi. Orang Arab nyebatkeun teh sireum hideung. Tapi orang Indonesia mah atos we titik biji pasir atau molekul atau atom itu jaroh.
Itu ayat yang paling bijak. Terus surat apa yang Bapak ketika baca itu cahaya Bapak dengan Ka'bah itu dekat? Itu surat Al-Kahfi. Kalau misalkan Bapak bacanya Kemis malam Jumat, itu dikasih cahaya oleh Allah seperti Bapak jaraknya dekat dengan Ka'bah. Kalau hari Jumatnya itu masih surat Al-Kahfi, itu Bapak dijauhkan dari fitnah Dajjal. Jadi 110 ayat dalam surat Al-Kahfi itu kalau misalkan Bapak nggak tamat, silahkan di hari Kamis baca 50 ayat, di hari Jumat baca 60 ayat. Itu surat Al-Kahfi. Kalau surat Al-Mu'awwidzatain itu ketika Bapak baca surat Al-Falaq dan Anas menjelang mau tidur. Nah, itu surat Al-Mu'awwidzatain dalam Al-Qur'an disebutkan seperti itu. Dan kemudian ketika Bapak membaca surat yang paling indah dalam Al-Qur'an itu, walaupun semuanya indah, disebutkan dalam Al-Qur'an itu surat Al-Baqarah ayat 255, ayat kursi. Dan surat yang paling hebat itu di antara surat-surat yang lain yaitu surat Al-Fatihah. Dari ayat 1 Bismillahirrahmanirrahim sampai ayat 7. Nah, itu surat yang paling hebat. Banyak sebetulnya dalam Al-Qur'an kalau misalkan kita kaji kemudian kita ngaji, Masya Allah. Surat Sajdah, berapa surat dalam Al-Qur'an? Ada 15 surat. Surat As-Sajdah itu atau ayat Sajdah. Nah, Bapak kalau ketemu dengan ayat Sajdah, Rasul tidak mengkhususkan silahkan engkau kalau ketemu ayat itu mau sujud atau tidak, itu silahkan. Engkau mau menghadap kiblat atau engkau tidak menghadap kiblat, ketika ketemu dengan ayat Sajdah, sujud atau enggaknya itu tidak jadi masalah. Terus banyak dalam Al-Qur'an ketika menjelaskan tentang surat yang 2 bismillah. Ada surat yang tanpa bismillah. Surat yang tanpa bismillah itu surat Al-Baro'ah atau surat At-Taubah, itu tanpa bismillah. Dan 2 bismillah dalam satu surat itu surat An-Naml. Pertama Bismillahirrahmanirrahim, kemudian ayat 30-nya innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Itu surat An-Naml 2 bismillah. Satu di atas, kemudian yang ayat 30-nya itu bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika Bapak mengaku Islam ternyata nggak pernah baca Al-Quran, rugi hidup kita. Di Pasihan Kusim Kuring contoh, orang yang sering membaca Al-Quran, satu, tidak akan pernah dikasih penyakit pikun, mual matak. Orang yang sering membaca Al-Quran gak pernah Allah kasih penyakit pikun, babari pohok mual. Dan orang yang sering membaca Al-Quran ketika dia meninggal nanti itu jasadnya utuh. Dicaket rorompok, aya kebon, aya makam, kahalangan sabaraha bumi. Dinten Ahad ngimpen ka istrina, mah di Jakarta pindahin saya, pengen deket guru saya. Salasa istrina ngimpen deui, mah pengen dipindahin ke guru saya, deket guru saya. Rebo mah pengen dipindahin ke deket guru saya. Istrina teh di Jakarta sumping we ka makamna carogena teh. Dipiwarang digali. Kaleresan anu ngagali kuburna teh tara salat, tara puasa. Saumur hirup can pernah salat, can pernah saum, tukang ngagali kubur teh. Eta pas digali, Masya Allah, jasadna utuh, seungit minyak kasturi teh leres-leres. Si tukang gali kubur kasarna mah meni langsung nyender Pak tos ngagali teh. Naroskeun ka istrina, ini suami ibu, iya udah berapa lama? Udah hampir lebih 10 tahunan. Waktu hidup suami ibu suka ngelakuin hal apa? Suami saya nggak pernah berhenti membaca Al-Quran. Pamisim kuring ngawas di mana wae, can pernah miwarang ka bapak sareng ka ibu piwarang ngawas Quran sajud, tak can pernah. Paling ge miwarang ngawas Quran saayat. One day one ayat, satu hari satu ayat. Contoh
alif lam mim sodaqallahul azim. Entos ayeuna dinten naon? Senin. Enjing Salasa lanjutkeun. Dalikal kitabul la raiba fihi hudalil muttaqin sodaqallahul azim. Lamun misalkeun jalmi mineng ngaos Quran benten cahaya wajahna teh. Sareng jalmi nu sok netepan apapun itu, salat apapun itu, ketika dia sudah sering terkena air wudu, beda wajahna teh. Kade wudu oge lain ngan saukur rek salat Bapak gugah subuh enjing-enjing buka toko, enjing-enjing angkat damel ka mana wae wudu. Nah, ketika wudu di situ Bapak meninggal dunia dalam perjalanan atau sedang membuka usaha, Masya Allah itu wudu, kamari ninggal teh sehna wontan nu ngaos di bumi seueur anjeunna ngabahas Rasulullah, teu acan beres ngabahas Rasulullah, ternyata di ujung bahasan anjeunna ngucapkeun naon? La ilaha illallah. Orang yang paling hebat ketika mau meninggal dia ngucapin kalimat la ilaha illallah. Udah, itu jaminannya pasti surga. Maka lamun misalkan Bapak sareng Ibu sadayana ngucapkeun kalimat la ilaha illallah, punten bibir atas sareng bibir bawah moal gerak. Cobian we, nu gerak kan saukur leta. Bibir atas, bibir bawah mual gerak ketika Bapak mengucapkan la ilaha illallah. Biasana ketika orang punten pisan upami nu sakaratul maut itu otaknya diganggu ku jin, setan, iblis supaya keluargana ketika mengucapkan talkinan la ilaha illallah diacak-acak memori otakna supaya ulah ngikuti kalimat talkinan anu dibisikeun ku ahli waris la ilaha illallah, diacak-acak. Jadi sebaik-baik orang yang meninggal itu ketika dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ta Rasul mah beres salat teh 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali salat naon we? Lamun maghrib mah beres maghrib, upami beres maghrib ya istighfar atos 3 kali. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Tara subhanallah 3, alhamdulillah 3, Allahu akbar 3. Tadi tambihan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir janten 100 tah. Ba'da maghrib Rasul mah istighfar dugi ka 70 kali. Rasul jaminannya sudah surga, tapi istighfar itu 70 kali ba'da maghrib. Nah, subuhnya itu Rasul beda lagi, ketika beres semuanya istighfar, subhanallah beres, alhamdulillah beres, Allahu akbar beres. Nah, ketika subuhnya Rasul beda lagi. Subhanallah wa bihamdihi. Mau ditambahkan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim, silahkan. Itu Rasul 100 kali. Jadi beda. Tapi hebatna Allah miwarang malaikat Israel, malaikat pencabut ruh, itu dilihat dari rekaman hidup seseorang. Bapak ina rajinnya sholat ke Al-Fikri, ibu rajinnya ngaos di Al-Fikri. Enjing we misalkan bapak sareng ibu maksiat. Ketika malaikat Israel disuruh oleh Allah untuk mencabut ruhnya, cek Allah malaikat tingali rekaman hirup terakhirna. Bapak sholat sudah berapa lama? 40 tahun, 50 tahun. Ibu sudah berapa lama? 40 tahun, 50 tahun. Pek teh ditingali rekaman hirup terakhirna, jalmi ieu keur naon? Ternyata pas ditingali rekaman hirup terakhirna keur maksiat. Aya jalmi nu sholat 500 tahun tapi ku Gusti Allah ditolak sadayana. Ku sababaraha dinten atanapi sadinten 2 dinten anjeunna berbuat maksiat. Hapus amalanana. Ternyata malaikat Israel melihat rekaman hidup terakhir seseorang. Jadi kunaon cek Allah atanapi cek Rasul dipiwarang minta mati dalam keadaan husnul khotimah. Kade ieu lain pake KH husnul sanes, tapi pake H husnul. Lamun pake KH jadi maotna teh awon. Tapi lamun pake H maotna ge sae. Tah matak Bapak Ibu sareng sadayana nu dimuliakeun ku Allah. Urang kan ayeuna disaksikeun ku 5.000 malaikat. Jin aya teu nu ngiring ngaos? Aya. Tadi si Bapak itu ngaos
ngaos ya. Rajana jin di nu hadisnya, rajana jin ketika ada orang yang sedang ngaji Quran, rajana jin berteriak kepada seluruh pengikutnya, hampir 1000 atau berapa ribu kepada pengikutnya, suruh datang ke Masjid Al-Fikri. Rajana jin suruh dengar orang yang sedang ngaji Quran. Kemudian dilanjutkan kepada kajian, itu malaikat datang berbondong-bondong, sabaraha hampir 5000 malaikat di dieu teh. Sayapna baraha, aya nu masna, aya nu salasa, aya nu ruba'a. Masna wa sulasa wa ruba'a. Aya nu sayap 2, aya nu sayap 3, aya nu sayap 4. Tadi nu Al-Qur'an disebutkan aya sabaraha malaikat. Bapak kenal teh sareng malaikat Harut sareng Marut. Ibu kenal teh sareng malaikat Harut sareng Marut. Henteu disebutkeun ti malaikat Jibril dugi ka 10 malaikat henteu, tapi malaikat Harut Marut mah aya disebutkeun dina Al-Qur'an. Eta malaikat Harut Marut khusus didatangkeun di Babilonia, kapungkur Babilonia ayeuna mah Irak. Kenal teh sareng malaikat Halamatul Ars nu ayeuna ngagotong singgasana Allah. Matak lamun aya nu naros Gusti Allah di mana? Gusti Allah mah di luhur. Di mana? Di arasna Allah. Singgasananya Allah, arasnya Allah sekarang hari ini digotong oleh 4 malaikat nu namina Hamalatul Ars. Titak-tak nepi kacepil, lamun manuk ngapung atanapi manusia memakai alat teknologi yang begitu canggih, tit pundak dugi ka telingana 700 tahun nembe dugi Pak. Hamalatul Ars. Kapungkur komandana malaikat saha? Kapungkur komandana malaikat Israfil. Malaikat anu ayeuna sedang meniup nu nyepengan sangkakala. Digentos janten malaikat Jibril. Komandana malaikat teh. Kapungkur panggede-gedena malaikat Israfil, tapi sekarang yang lebih gede itu malaikat Jibril. Nah, yang lebih besar lagi itu malaikat Hamalatul Ars nu ngagotong singgasanana Allah. Nah, ketika semuanya sudah binasa, disisakan oleh Allah 8 malaikat. Hamalatul Ars 4, malaikat Israfil, malaikat Jibril, malaikat Israil, malaikat Mikail. Kata Allah menyuruh malaikat Israfil, cabut ruhnya malaikat Jibril, dicabut. Cabut ruhnya malaikat Mikail, dicabut. Cabut ruhnya malaikat Israfil yang meniup sangkakala, dicabut. Terus mapai malaikat Hamalatul Ars dicabut. Sesa hiji deui ta malaikat Israil, malaikat pencabut ruh. Kusaha dicabutna? Ku Allah nyalira. Disesakeun Allah wungkul nu nyalira. Ayeuna naon nu bade disombongkeun, urang dijieun dinu taneuh, dibere nyawa ku Gusti Allah, naon nu rek disombongkeun. Bill Gates ngagaduhan akuarium raksasa, eusina urang mah naon? Koi. Eusina Black Molly, akuarium urang mah. Bill Gates akuariumna eusina naon? Lauk paus. Bill Gates. Elon Musk hartana sabaraha. Nu ngagaduhan Facebook Mark Zuckerberg. Masya Allah. Tapi tetap saur Rasulullah kumaha? Ternyata kekayaan itu kalau kita sudah meninggal sudah ditinggal. Ahli waris itu rebutan dengan warisannya. Sudah meninggal itu tergantung dari amalnya sendiri, apakah dia akan menjadi fakir susah selama-lamanya atau dia akan menjadi kaya selama-lamanya. Jadi lamun misalkan bapak sareng ibu beunghar, tak beunghar pada waktu bapak hirup wungkul. Moal mungkin mobil bumi sadayana dicandak emas, sadayana dicandak ka kuburan moal. Nah, ketika sudah ditindih dihimpit oleh tanah, udah engkau di sana akan menjadi kaya atau akan menjadi fakir. Makaning di akhirat manamina naon? Abadan. Abadan teh salilana. Lamun balangsak salilana, lamun beunghar salilana. Jadi tergantung amal perbuatan orang waktu hirup di dunia. Tak orang teh erek jiga anu tilu tadi lain. Nu di lepra, anu gundul sareng anu buta. Ternyata anu buta itu bersyukur atas pemberian nikmat dari Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Lamun anjeun bersyukur ku Gusti Allah ditambahan nikmatna, tapi lamun anjeun kupur disiksa ku kuring nepi ka siksaan yang paling pedih. Tadina surat
An-Nahl ayat 87 ke Bapak Aus didinya, lamun bade melakukan kebaikan ulah hayang katingali ku batur. Lamun ikhlas cek Bapak teh ikhlas teu nya ikhlas tak eta encan ikhlas. Ya abi masihan sakieu ikhlas teu nya ikhlas atuh tak eta encan ikhlas. Ikhlas mah ulah disebutkeun. Tingali surat Al-Ikhlas. Sebutkeun teu. Sugan kul huwallahu ikhlas henteu, tapi kul huwallahu ahad. Anas disebutkeun. Anas disebutkeun kul a'udzu birabbin nas. Al-Falaq disebutkeun. Al-Falaq disebutkeun kul a'udzu birabbil falaq. Tapi ikhlas kul huwallahu ahad. Henteu kul huwallahu ikhlas. Mantak hirup mah kudu kumaha? Hirup mah kudu jiga dalima. Gitu kan? Dalna 5. Kul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Jeung hirup mah kudu jiga naon? Hirup mah kudu jiga buah manggis. Lamun bentangna aya 5 bener pas dibuka eusina 5. Lamun bentangna aya genep bener pas dibuka eusina genep. Manggis mah di luarna ungu tapi di jerona bodas. Tah jalema lamun di luarna hideung sugan hatena mah bodas jiga buah manggis. Tah kitu Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah. Ternyata lamun bade berbuat kebaikan atau kejahatan ditingali tina niatna ti payun. Ya di totoang aya ieu kan? Aya tukang jariah. Bapak teh hese ieu nyokot duit teh. Ti jauhan kene inget, Masya Allah tukang jariah itu di payun. Ku sababaraha rese dan can dipirit teh ya. Di gocapan 20.000 rek keluar 2.000 dahara rese teh ya. Haraku sababaraha rese. Bapak tos ngagaduhan niat tah. Bapak ngagaduhan amal soleh sanaos Bapak teh acan keluar artos. Tos dicatet sanajan hara rese oge. Tapi Bapak bade melakukan kemaksiatan terus terjadi. Tak eta mah encan dicatat satu amal dosa sanaos Bapak tos ngagaduhan niat bade berbuat kemaksiatan. Tapi bade berbuat kebaikan amal soleh bade ngasupan artos tapi terjadi sudah dicatat oleh Allah. Beda sareng pangajian ayeuna di Al-Fikri ye bada magrib diumumkeun ku DKM. Cek Bapak teh ngajak ka tatanggana ngaji yuk. Cek tatangga Bapak teh insyaallah ke abi nyusul. Ditutungguan nepi ka 7:30 can keneh datang. Engko insyaallah geuning can keneh datang. Aprok di akhirat dinu surat Al-Mutaffifin mah dinu asbabun nuzulna papanggih di akhirat. Bapak pernah ngajak ngaji kata tangga Bapak. Cek tatangga Bapak teh nanya ka malaikat, lain si itu haji anu nu kapungkur ngajak kuring ngaji. Nah si itu mah bet ngagaduhan cahaya nu kacida caangna ari kuring mah henteu. Cek malaikat kumaha? Engkau waktu hidup di dunia terlalu banyak menunggu. Urang ke diberi cahaya nu kacida caangna ku malaikat, lamun bener-bener urang hirup bener-bener Masya Allah sami sareng tuntunan Allah sareng Rasulna. Di surga aya nu diusir hiji golongan ku Rasulullah, pergi engkau dugi ka 3 kali, pergi engkau dugi ka 3 kali, pergi engkau. Ternyata jalmi ieu salami hirupna jauh tinu tuntunan Allah sareng Rasulna. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah. Upami saparentos hujan kieu jalmi mah teu aya mendingna. Dibere hujan ngomong wae ngeluh hujan, dibere panas ngeluh wae hujan. Dibere panas ngeluh wae panas. Lamun Bapak kasumpingan hujan sapertos kieu ngaos Allahumma shayyiban nafi'an 3 kali. Wargi-wargi urang banjir. Wargi-wargi urang kena letusan Gunung Semeru. Sanaos dinu surat Al-Hadid disebatkeun ma asoba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabru'aha inna dzalika 'alallahi yasir. Musibah entos tercatat dina kitab Lauh Mahfuz. 50.000 tahun tos dicatet sate acan Allah nyiptakeun alam dunia ieu. Lamun Bapak nuju salat aya guludug tret dur
ruas cek bapak teh astagfirullahalazim keur salat bapak teh batal salatna henteu pada waktu itu refleks ruas ku guludug lamun bapak bersin keur salat wajib cek bapak teh alhamdulillah batal henteu kecuali lamun misalkan bapak keur salat inget segala rupa misal kompor gas can dipareuman HP tinggalin di mana listrik dicabut encan inget segala rupana tak eta nu ngaganggu salat bapak eta jin kinjib sok wudu can ayeuna encan engke wudu heula tapi pas asup salat asup ka masjid bapak teh ternyata pas Allahu Akbar inget kabeh ta urusan dunya eta jin kinjib jin nu ngaganggu salat bapak ayeuna bapak balik ka imah jeung istri bapak geus di imah ari di masjid mah caricing wae geus di imah pasea jeung pamajikan rudet bapak ningali istri rudet istri ningali bapak rudet ta eta jin naon eta punten pisan jin dasim ningali istrina rudet ningali salakina rudet eta jin dasim kamari abi ngaos Ustad eta dasim mah Pak RT cenah ya Allah punten Pak RT da ieu mah namina jin terus lamun misalkeun bapak ternyata istri bapak mineng sering balanja saeutik-saeutik boros saeutik-saeutik online saeutik-saeutik balanja sagala rupa balanja eta digodana ku jin zalanbur saeutik-saeutik balanja online ternyata eta diganggu digoda ku jin zalanbur niatan tadi maghrib lamun misalkeun bapak ayeuna tos isya bade witir tos witir wengina bapak bade netepan salat tahajud niatan lamun misalkeun adan subuh masih kene can hudang incuna jin yeuh mipisan telinga bapak cepil bapak katuhu sareng kenca ngomongna kumaha ayo malam masih panjang ayo malam masih panjang ayo malam masih panjang gitu mantak lamun misalkeun ayeuna mulih ngaos sok anu diajarkeun ku Rasul teh tos ditiupkeun terus balurkeun tos dibalurkeun sadayana insyaallah subuh moal kasiangan tahajud pasti gugah lamun misalkeun 10 menit deui lamun misalkeun bapak ternyata jam 1 jam 2 jam 3 dihudangkeun tapi bapak henteu salat eta teh kode ti Gusti Allah ayeuna poe naon Senin jam 2 dihudangkeun malah kacai we wungkul kahampangan Allahu Akbar poe Salasa bapak dihudangkeun jam 2 malah kacai deui kahampangan lain salat jam 3 bapak dinten ka 3 bapak dihudangkeun ternyata masih keneh kacai henteu salat eta teh kode ti Gusti Allah hirup bapak keur loba masalah ku Gusti Allah dihudangkeun janari teh sok menta kakuring hayang apal gedena Allah kumaha gedena Allah teu kaitung ku saha wae ku ilmuwan saha wae urang itung teu aya sih di dieu mah bumi ieu mah langsung ngarendeng sareng Merkurius jiga kaleci jeung bola bliter bumi lamun Merkurius ngahiji sareng Jupiter jiga bola bliter bola sepak ngahiji sareng parabola Jupiter ngahiji sareng matahari jiga parabola sareng naon tah sareng kilah kubah ieu matahari ngarendeng sareng bintang ternyata Bu lamun ibu nonton Ikatan Cinta ke beres ngaji aya Ikatan Cinta aya nu namina planet Aldebaran lamun matahari ngahiji sareng bintang nu sapertos namina Aldebaran ternyata diibaratkeun takubah ieu sareng naon nu langkung ageung Masya Allah eta planet can ayana naonan lamun tos ngagabung sareng naon Bima Sakti bumi mana tos teu katingali jika bapak nyetel TV-na teu aya antenean renyek tah bumi di dinya ternyata Bima Sakti can ayana naonan
sareng planet-planet anu lain nu disebut ku ahli-ahli astronomi mah ternyata langkung ageng tinu Bima Sakti. Sakumaha gede Gusti Allah. Naon nu bade disombongkeun ku bapak sareng ku ibu. Mantak ngaos Quran. Hirup mah ngaji terus dikaji, entos ngaji terus dikaji, ti urusan sireum nepi ka urusan gajah aya dinu Al-Qur'an. Punten Bapak, Ibu sadayana ayeuna normal. Ayeuna normal, soca ningali cepil jelas. Tapi pas malaikat Israfil ngagugahkeun engke pas kiamat benten-benten jalmi. Naudzubillahi min dzalik. Henteu kieu sadayana, henteu. Aya nu letahna panjang. Aya nu nuangan dagingna nyalira. Aya nu mapahna jiga hileud. Aya nu tibalik mastaka dihandap sampean di luhur. Dijelaskeun sadayana. Naudzubillahi min dzalik. Ngan seseueur nama naon cik? Hiji akibat gibah. Gibah teh sok ngomongkeun wae batur. Dua fitnah. Terus we bikin naon we supaya batur teh geuleuh ka urang. Tilu akibat bapak sareng ibu lamun di mana wae kencing tak pernah dibasuh. Ternyata kuburan siksa-siksa kubur itu lebih banyak akibat kencing tak pernah dibasuh. Wartoskeun ka murang kalih kieu. Kalau kencing suruh dibasuh. Ketika kencing gak pernah dibasuh itu siksaan yang paling sering di kuburan nanti. Naudzubillahi min dzalik. Sakitu panginten nu tiasa didugikeun. Mudah-mudahan bapak sareng ibu sadayana dihapunten dosa-dosana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi urang sadayana sing dipasihan hidayah ku Gusti Allah sadayana. Hujan ieu sing janten barokah kanggo urang sadayana. Allahumma shayyiban nafi'an, Allahumma shayyiban nafi'an, Allahumma shayyiban nafi'an. Ditutup ku doa, Allahumma gfirli lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minkum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsira Ustad anu parantos ngajelaskeun tina sakitu panjang lebaran insyaallah. Mudah-mudahan naon dijelaskeun ku guru urang tadi ku urang sing tiasa janten ilmu sareng tiasa ngamalkeun tina salami urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu inti nama urang sadaya tetep urang kudu ngabuka Al-Qur'an, ngaos Al-Qur'an, mengkaji Al-Qur'an, ngamalkeun dina Al-Qur'an, margi Al-Qur'an nyata satu-satunya petunjuk keur urang sadaya sangkan urang salamet di dunya sareng di akhirat. Para bapak, para ibu jamaah pangaosan nulunyakeun ku Allah Subhanahu wa taala rupina pangaosan dina wengi Salasa dicakabeun sakieu. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.